Kan nu tadinya awan. Keur mangkir we tuh pan geus ka ditu. Keur maju da meureunan heueuh kana bejanya ini itu da heueuh kana eta budak. Nyapong kan eta telepon. Ya aing. Apa cakit itu diangkat. Sugi kita model nelpon ka urang ge kadang-kadang ari lain waktu mah paling jam 10 kakarek nempo HP, jam 12 kakarek nempo HP aya nama. Rancak pulang ieu teh ka dieu teh. Terasa bolang makan itu gitu. Apa tuh ya? Lima mah. Itu ayaan itu Ayaan. Aya makam iya jalan itu padahal kali kali itu makam teh di luhur gunung as di luhur gunung eta teh aya tengah-tengah teh aya ieu kawah lauk loba lauk mun mecah eta nanya kitu tah pas di puncakna juga teh. Daerah mana? Makam daerah dieu daerah dieu zaman Sulti baheula gitu jalan itu tidak tunggu itu. Aduh. Oh benernya mobil teh lah gede-gede teh segede kieu. Nah, kan bajana tapi opat siki gitu ya. Opat siki masya Allah. Opat siki naon? Nah, opat siki mobil jadi kan istilahnya opatan opatan karena kan delapan. Ada Kan paling budak mah dua mobilna opat. Teh kan keluarga sawarna. Hiji oge. Sakeluarga cukup di nya. Kamarana ceu. Sama kepo. Sama ieu wartawan. Dia catat pasan teh. Sedangkan ini kan berita ya. Para lawak kan sama. Ada pengajian bukan? Biasanya isu. Apa itu jembatan di Sasakna tadi.